Woi, di-subscribe can. Geura di-subscribe. Lamun can mau diputer ku aing videona. Geraan. Pada kemana sih? Telepon Nazma lah. Ih, gak diangkat-angkat lagi. Halo Nazma, Halo, ada apa Wi? Kamu di mana? Di rumah. Saya di rumah nih. Nanti saya ke sana atau kamu ke sini? Ya udah kamu kesini aja. Kan kamu yang perlu. Ada yang pengen diomongin nih. Saya pengen ketemu sama si bule. Mau ketemu si bule? Cie, cie. Apaan sih kamu? Ya udah nanti saya ke situ. Rapi amat sih biasanya. Nah, ya Amang Udi. Hayang balik gara-gara mudik kangen kakolot urang teh cik atau ya corona gara-gara enggeus urang teh hayang mudik deh aya aya wae aya aya wae lah jalani heula we saayana hirup dah hirup cik atuh gara enggeus ieu teh COVID-19 teh puguh urang teh puguh butuh duit yang sapoe-poe. Lah jalani we yang apa adanya. Hei budak, no asal nolonyong we. Jika teu disekolakeun. Cik atuh permisi aya nu kolot teh. Duh, hampura Mang, sugan teh jelema. Mang mong mang mong. Kadieu kadieu kadieu. Kadieu mana kadieu? Oh, Mang. Si Caca jeung oh, lain tanya. Eh, heuh eta geuning. Tadinya ah. Assalamualaikum Pak Ustad. Waalaikumsalam. Keur naon Pak Ustad di dieu Ustad? Iya, keur meresan suluh. Tah. Budak ye ngalewat nolonyong we teu punten teu naon. Mana ca di dieu keur naon? Ieu urang keur lewat ujul-ujul di tita ka dieu. Gara-gara naon gitu Tad? Teu sopan ngalewatna teh. Punten naon kanu gede teh, kanu punten permisi ngalewat kanu gede teh. Dosa Adeng. Ambe sopan jadi budak teh. Greget aing mah da. Aing Ya, jelema sakali-kali dia mah harus permisi. Aing jelema kolot orang tua anu anu gede di mana punten gitu. Ulah telenyong-telenyong naon mah. Mang Udi isa emang. Ustad. Oh, sugan teh lain ustad urang mah. Karek nyaho dia. Rek nyaho berarti nya. Oh. Hirup berapa tahun di dieu. Hampuranya Pak Ustad. Mang. Ngaranna saha Pak Ustad? Panggil wae Ustad Uung. Oh. Tadinya cak mama sa saminggu ku aing di teangan eueuh. Cigana mah di daruk kumpe maneh heuh saminggu teh nya. Oh, moal atuh urang mah ke jalan-jalan. Oh, anjing jalan-jalan beungeut tuh kayak jalan-jalan dicium ku aing da. Untung puasa. Nang embe kan erek lebaran. Embe naik dijual ku urang erek meuli baju. Ginjal we jual peres ya. Balon ginjal Mobil. mana we? Eh urang mah cukup aya hiji unggul. Naon? Ginjalna Ah, nu nanya. Kabar Mang Udi sehat? Alhamdulillah sehat. Urang teh keur kasmaran euy. Anjing kasmaran naon kasmaran? Apal teu? Teu. Urang geus sarua teu apal. Urang teh ca keur jatuh cinta ca. Anjing keur saha jatuh cintana? Awewe atuh piraku. Saha ngaranna? Engke deui aranna mah isukan. Oh. Matak nih isukan teh ulin atuh ulah ka mana wae. Ca ke anter urang nya. Sugan we di jalan papanggih. Ke kurang kenalkeun ka maneh heuh. Jatuh cinta, jatuh cinta. Ulah bobogohan masih leutik. Gawe heula nu bener, sakola, geus sakola gawe, karek neangan awewe. Ini. Ya, Kan enak teh libur. Nah, bohongan bae. Henteu ieu mah. Ah, Bae we saeutik mah, bae saeutik mah moal. Henteu henteu ngabohong ieu mah. Ica lah, urang indit. Ribut di mah. Si ustad wae kapanggihna. Tad urang indit lah tanya. Tuh, sok ditu tunu jauh kali itu. Ah, Lama atuh geura. Ayo. Ya. Suluh geus rapi. Geus sore deh. Geus lah urang ge indit lah. Rek ka musola. Sugan we aya jeung buka puasa. Di mana rumahnya si Naila lupa lagi. Biar sini. Ada apa? Tadi tumben nelpon. Ini mau curhat. Curhat apa sih? Itu tuh yang kemarin yang duaan. Siapa? Budi bukan? Bukan. Bukan yang satunya. Siapa? Sule. Bukannya yang suka sama kamu itu si Udi ya? Ya sih, tapi saya lebih senang sama yang satunya tuh yang rambutnya bule. Si Ule. Kamu punya nomornya? Enggak lah, ngapain juga punya nomornya. Nih, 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 nih. Tuh, ada si Sule. Iya. Woi, ada si Ule sini. Wih, saya tanya. Lah, ayo. Rek naon teh? Mere duit. Duit deh pikiran anak. Ayo naon teh? Kamu ada si Bule kan? Nih, ada salam dari Dwi. Kasih tahu ke Bule. Cuma itu doang teh. Badi, itu doang. Sapekeun aing, sugan teh perlu. Sugan we rek mere duit. Nah, nggak caprak budak teh. Ya udahlah, udah jam 6, nanti aja malam. Sugan we ketemu. Ya udah tuh, ntar malam kamu ke rumah saya ya gantian. Iya, nanti malam saya ke rumah kamu.